Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabai jalma anu nutur galur rasul. Alhamdulillah dina waktos anu ayeuna dina wanci anu kiwari urang sadayana masih dipasihan kesempatan ku Allah Subhanahu wa taala pikeun hadir di tempat anu mulia ieu. Insyaallah sadayana aya dina kaayaan sehat wal afiat. Oge mugia ikhtiar urang dina raraga thalabul ilmi dicatat ku mantena janten amalan sholihan. Insyaallah ngalajengkeun tafsir juz amma tina tafsir Al-Qurtubi. Anu mana ayeuna nincak ka ayat genep dugi ka ayat ka 16. Nah, satu acan dilajengkeun rupina aya flashback ya, salit rehna surah An-Naba teh surah anu lungsur satu acan Rasulullah SAW hijrah. Maka surah An-Naba ieu teh kalebetna surah Makkiyah, hartosna turun satu acan Rasul hijrah. Lajeng surah An-Naba ieu teh disebat oge surah Tasawul. Dicandak tina ayat anu kahiji. Tanya. Oge Quran surah An-Naba ieu teh kitunya. Di antawis eusina di ayat kahiji dugi ka kalima anu kamari baris dibahas. Nah, eta teh mangrupikeun kumaha Pak? Mingon payun urang nganggo proyektornya. Urang siapkeun heula perangkatna. Janten ayat kahiji tadi uningakeunnya amma yatasa alun ngeunaan naon tah kitunya. Saha nu ngeunaan naon teh? Jalma-jalma kafir Quraisy. Nah, janten dina waktos harita jalma kafir Quraisy kitunya saling bertanya tentang peristiwa kiamat. Nah, tentang peristiwa kiamat. Nah, tapi saling bertanya eta teh kitunya silih tumaros teh aya nu tujuanna teh ngejek apa merendahkan, aya nu sakedar heureuy gitunya. Aya oge anu menunjukkan argumen bahwa mustahil terjadinya kiamat. Apakah itu buminya yang hancur atau manusianya yang sudah mati bangkit kembali. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala menegaskan, kalla saya'lamu. Poma aranjeun bakal nyaho. Naon anu ku anjeun baheula teh nya diejek gitunya, dijadikan candaan gitu ya, atau diragukan, ditolak. Kalla saya'lamu. Sekali-kali kamu akan mengetahui. Summa kalla saya lamu. Kemudian benar-benar kalian akan mengetahui. Nah, gitunya Pak. Eta baris ayat kahiji dugi ka kalima anu parantos ku urang dibahas. Nah, salajengna masih terjadi gitunya yang namanya keraguan tentang terjadinya proses hari kiamat, mulai dari penghancurannya sampai dibangkitkannya manusia.
Bagaimana mungkin Allah Subhanahu wa taala dapat membangkitkan tulang belulang, dapat menyatukan darah daging yang sudah hancur, bahkan tulang yang sudah lebur. Bagaimana caranya? Gitunya. Maka menjadi sebuah pertanyaan-pertanyaan yang pertanyaan itu dengan nada kemustahilan. Di kalangan bangsa Arab. Maka perkara membangkitkan manusia yang sudah mati, tulang belulang yang sudah hancur, itu adalah perkara yang sangat mudah. Allah Subhanahu wa taala tegaskan di surah An-Naba ayat 6 sampai 11. Alam naj'alil arda mihada. Nah, bujeng-bujeng ngabangkitkeun manusia anu tos maot. Alam naj'alil arda mihada. Nah, bukankah kami yang telah menjadikan bumi itu mihadan, hamparan. Nah, mihadan, hamparan. Nah, Imam Al-Qurtubi nguningakeun, dallahum ala qudratihi ala ba'si. Allah Subhanahu wa taala baris nunjukkeun ka maranehna ala qudratihi, kana kakuasaan mantena ala ba'si, ngeunaan ngabangkitkeun manusia. Ai maksudna qudratuna, kakuasaan kami, ala ijadi hadhil umur, ngajadikeun perkara-perkara ieu. Nah, di antawisna bumi anu janten hamparan. A'zamu, langkung rongkah, leuwih badag perkarana min qudratina 'alal i'adah, tina kamampuan kakuasaan kami ngabangkitkeun ngahirupkeun manusia. Ngahirupkeun manusia mah gampil, cetek. Tah eta tingali bumi yang kamu injak, yang kamu pijak, gitu ya, yang sampai-sampai kita itu bisa hidup nyaman. Nah, mihadan, naon ari al mihad teh, gitunya. Al mihad teh hartosna al wiqa'u wal firasu, hamparan. Nah, wal firas kasur. Janten orang Arab, Pak, nalika bade ngagolerkeun orok gitu. Tah, ngagolerkeun orok. Tah disiapkeun amparana teh. Sangka naon? Nah, nyaman, Pak. Bumi diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan sekedar tempat, tapi menjadikan tempat itu nyaman. Leres, Pak? Leres. Komo ngabangkitkeun manusia. Bahkan sabagian ulama nerjemahkeun mihadan teh naon, Pak? Ayunan. Nah, naon bahasa Sundan ayunan, Pak? Ayun-ayunan. Ayunan. Nah, menggambarkan apa? Menggambarkan bumi bisa digunakan dengan nyaman. Langsung nalek deui, Pak, ngajawab deui orang kafir Quraisy teh. Ah, bumi hungkul mah gampil, eta gunung. Nah, jang naon? Gitunya fungsina. Ah, wal jibala autada. Nah, gitunya. Sarta kami ngajadikeun gunung-gunung teh sebagai apa, Pak? Pasak gitu ya, sebagai tihang gitunya. Hartosna Allah Subhanahu wa taala teu sapati-pati nyiptakeun gunung. Fungsi gunung pikeun bumi teh naon? Pasak. Nah, sangkan page, bisa berdiri tegak. Nah, bisa berdiri tegak.
Tuh. Ai litaskun wala tatakaffa'u wala tamilu bi ahliha. Fungsi gunung sebagai pasak itu litaskun, agar penghuninya, agar buminya menjadi tenang. Wala tatakaffa, dan agar tidak berguncang. Wala tamilu bil ahliha, dan tidak menggoyangkan penghuninya. Nah, lamun gunung meletus, badai meletus, gempa lama Pak. Nah, biasana lini heulanya. Nah, itu fungsi gunung itu. Itu ya, sebagai pasak. Nah, sebagai pasak. Nah, artinya Allah menciptakan bumi, alam naj'alil ardo mihadan. Nah, mihadan teh tadi diuningakeun sesuatu yang disiapkan dan dihamparkan secara halus dan nyaman. Makanya orang Arab menyebut ayunan itu apa? Mahdun. Nah, jadi mah mihad ya Pak. Orang Arab nyebut ayunan teh naon? Mahdun. Nah, untuk apa? Untuk menyamankan bayi, menidurkan bayi. Nah, ya. Lamun seug Allah Subhanahu wa taala teu ngatur eta, nalika kadarna leuwih atawa kurang, pasti akan terjadi apa? Ketidakseimbangan. Bahkan tinggal di muka bumi ini akan apa? Sulit, bahkan mustahil. Gitu. Wal jibala autada, nah, sarta kami ngajadikeun gunung teh apa tadi teh? Pasak. Autada teh jama tina kalimat watadu. Anu hartosna paku anu kalintang badagna. Nah, watadun teh paku. Tapi pakuna ageng gitu. Nah, maka pami urang ninggal ka langitnya Pak. Maka langit itu bagaikan kemah yang sangat besar. Nah, orang Arab zaman baheula nalika ngumara teh pasti ngadirikeun tenda kemah. Nah, gitu ya. Tah nalika ngadirikeun kemah teh diperyogikeun naon? Tali. Nah, tali pikeun metot kain atanapi terpal urang. Nah, pemancang sarta kedah naon? Aya patok. Nah, aya paseukna, aya tihangna. Sangkan naon? Sangkan pageuh teu ngapung. Nah, Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimat autada agar dipahami oleh bangsa Arab. Sebab kamu bangsa Arab menggunakan kemah yang mana dalam kemah itu ada patok-patoknya, maka begitupun fungsi dari gunung sebagai patok di muka bumi. Nah, sebab kalau gunung itu tidak ada atau bergeser saja sedikit, maka bumi akan oleng. Jelas Pak? Luar biasanya. Urang maca anaba hampir unggal dinten teu karasa. Tapi Masya Allah saparantos di talungtik geuningan jero. Allah Subhanahu wa taala teh ngagunakeun kalimat autada, mihada, eta teh teu sapati-pati. Tapi bade ngagambarkeun kumaha Allah nyiptakeun bumi teh mihadan, jigah naon? Gugulayunan, nyaman. Nah, kitunya kan urang mah di bulan kumaha Pak?
Wah, gitunya ngapung, cenah gitu. Ngapung, itu aya gravitasi. Tapi di bumi mihadan. Engkau nyaman, engkau bisa berdiri tegak. Gitu, bisa lempang, lompat. Cingogo, gitu ya Pak. Di bulan biasa cingogo. Ngapung. Nah, itu ya Pak. Terus salajengna naon? Wa khalaqnakum azwaja. Sarta kami nyiptakeun aranjeun azwaja. Pasangan. Nah, pasangan. Nah, gitunya istri sarang pameger. Ae asnafan maksudna bergolongan. Zakaron wa unsa, laki-laki dan perempuan. Wakila dan ada yang mengatakan alwanan, warna kulit. Oge aya nu nafsirkeun sagala hal teh aya pasangan. Panjang pondok, ya Pak. Hideung bodas. Gitu. Sae awon. Tah, gitunya eta teh mangrupikeun kanikmatan ti Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, Allah nyambungkeun ngahijikeun hiji jalma anu asalna teu wawuh gitu nih. Tiasa ngahiji. Nah, pikeun Allah gampil kantenan ngabangkitkeun manusia. Gitunya kantenan ngabangkitkeun manusia gampil pisan. Nah, anu ayat saacana mah naj'al alam naj'alil arda mihada wal jibala au pada wa khalaqna. Nah, ayat nu ka salajeng nama nganggo kalimat khalaqo. Nah, gitunya pami ja'ala gitunya. Tiasa ngagunakeun dua objek, dua maf'ul bi. Hartosna ngajadikeun sesuatu. Gitunya. Namun nalika ngagunakeun kata khalaqo, maka objekna teh hiji nyaeta mencipta. Waja'alna naumakum subata. Waja'alna naumakum, nauma sareng subata. Pami khalaqa wa khalaqnakum azwaja. Nah, azwaja hungkul kitu nya. Tetapi ja'ala bisa berarti mencipta, khalaqa juga bisa berarti menjadikan. Nah, tergantung penggunaan. Nah, pami ngagunakeun ja'ala hartosna urang teh kedah tafakur, kedah ngemutan naon fungsi sarta maksad Allah Subhanahu wa taala dina ngajadikeun nyiptakeun ieu. Pami ngagunakeun khalaqa gitu. Urang teh kedah leres-leres ngamanfaatkeun. Wa khalaqnakum azwaja. Urang teh kedah ngaleres-leres ngamanfaatkeun, ngamaksimalkeun fungsi dari keberpasangan. Nah, nya salajengna waja'alna naumakum subata. Nah, sarta kami ngajadikeun nauma sare aranjeun teh subatan. Nah, naon subatan Pak? Istirahat. Waktu istirahat. Subatan gitunya. Maknahu soyyarna, kami telah menjadikan. Ja'alna teh. Subatan maf'ul sani, maf'ul anu kadua. Ae rohatu li abdanikum. Nyaeta istirahat pikeun awak aranjeun.
saakar sareng poe Sabtu. Nah, kunaon poe Sabtu dinamian as-sabtu. Ai yaumur rohah. Margi poe Sabtu teh hari pikeun istirahat. Jang saha? Kanggo Bani Israil. Istarihu fi hadzal yaum fala ta'malu fihi syai'an. Prak aranjeun istirahat di poe Sabtu. Fala ta'malu fihi syai'an jeung koma ulah mika melakukan pekerjaan apapun. Itu ulah ngalalauk kitu nya, ulah mancing. Nya. Teras aya nu ngingakeun subatan teh dicanak tina kata sabata nu hartosna pegat. Naon nu dipegatkeun dina sare kulem teh naon? Kegiatan. Nah, kegiatan pekerjaan amal yang kita lakukan subatan. Putus dengan apa? Tidur. Nah, artinya waja'alna naumakum subatan berarti maknanya istirahat. Dan kami menjadikan tidurmu sebagai pemutus dari kegiatan istirahat. Nah, oge aya nu ngartoskeun nu namina subatan teh sanes sakadar istirahat tapi tenang. Nah, gitunya. Nu asalna giat keur sadar teh. Keur sare mah cicing, tenang. Nah, ari keur sadar mah papuket gitunya. Nah, ari keur kulem mah tenang. Makana diartoskeun tidur. Nah, makanya ketika tidur gitunya Pak, naon efekna? Energi dan panas badan menurun. Tubuh merasa tenang, rileks. Otot atau saraf-saraf yang tadinya letih bekerja menjadi lemas kembali. Semua kegiatan tubuh menurun kecuali proses metabolisme, yaitu aliran ginjal ya Pak, air seni dari ginjal dan keringat. Nah, itunya. Makanya kalau ginjal atau ada gangguan pada kantung kemih, peuting-peuting teh sok hayang ngompol. Jam 1, jauh hoyong kacai. Nah, gitu ya. Atau berkeringat. Karena memang ketika tidur proses keringat itu akan tetap terjadi. Terus jantung lebih lambat sareng sagala rupina. Nah, kukituna gitunya. Dengan kita memperhatikan waktu tidur yang asalnya tubuh begitu sibuk, keur sare mah pegat. Nah, gitunya. Makana tidur itu dijadikan waktu istirahat yang paling baik. Sebagaimana disebutkan dalam ayat ini. Wa ja'alna naumakum subata. So, nalika urang teu tiasa kulem, teu tiasa bobo atawa kurang, naon akibatna Pak? Minimal lieur. Gitunya, minimalna lieur. Nah, artinya Allah Subhanahu wa taala luar biasa. Nah, sok pikirkeun tina sare aranjeun wae kanikmatan Allah teh kalintang luar biasa. Saha eta nu nyeting soca dugi katunuh gitunya, jantung fungsinya melemah, otot saraf melemah. Siapa yang menjadikan itu semua? Allah Subhanahu.
Nu kitu nu hese wae gampil kanggo Allah. Komo ngabangkitkeun manusia anu tos maot. Gampil pisan. Artinya terus cenah. Ku Allah Subhanahu wa taala digunakeun. Wa ja'alna laila libasa. Sarta kami ngajadikeun waktu peuting teh libasan. Lil ibarat pakaian. Nah, sabab fungsi pakaian apa, Pak? Menutupi. Malam itu menutupi siang. Menutupi waktu siang. Saha tah anu ngajadikeun beurang kapeuting? Saha eta? Allah. Sakali deui gampil kanggo Allah ngajadikeun beurang teh beuting. Kantenan ngabangkitkeun manusia. Gampil pisan. Wa ja'alna nahara ma'asya. Sarta kami ngajadikeun beurang teh naon? Ma'asyan. Ma'asyan dicandak tina kata asya anu hartosna hirup. Ma'asyi salain hartosna hirup, maksudna teh sarana hirup. Kahirupan. Naon sarana kahirupan teh? Makan dan minum. Jadi waja'alna nahara ma'asa, sarta kami ngajadikeun siang pikeun naon? Pikeun mencari pekerjaan. Pikeun mencari makan. Gitunya. Tah di dieu Allah Subhanahu wa taala menamai siang dengan hidup. Wa ja'alna nahara ma'asya. Sarta ngajadikeun malam teh waktu untuk tidur istirahat. Tidur teh maot, leres Pak? Tidur teh maot. Gitunya. Lawan maot naon? Hirup. Hartosna peuting mah waktuna sare. Siang waktuna ayeuna mah dibalik gitunya. Apalagi generasi hari ini. Anu dibalik naon akibatna, Pak? Ruksak badannya, minimal ginjalnya. Ginjalnya. Biasanya ginjal. Nah, ayat-ayat nu nembe teh kitunya. Nguningakeun salasa awios buktos nu kacida eces jelas gitunya. Jentre ngeunaan pastina kiamat. Bumi yang terhampar, malam dan siang yang silih berganti, lelaki dan perempuan yang bertemu serta melahirkan generasi demi generasi. Kemudian sistem alam raya yang demikian serasi tidak mungkin tercipta tanpa pencipta yang maha kuasa lagi maha mengetahui. Dan penciptaan Allah itu semua tidak mungkin terjadi, tidak mungkin tercipta tanpa tujuan yang benar. Tanpa sia-sia. Nah, di balik semua itu, tidur kita, istirahat kita, kerja kita, tinggal kita di muka bumi, semuanya pasti ada tuntutan berupa tanggung jawab. Eta teh taklif teh. Beban yaitu kita harus mengerjakan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Gitu ya. Bila dikerjakan mendapat pahala.
Bila tidak dikerjakan, mendapat siksa. Nah, gitu ya. Dan semua ciptaan Allah itu bersifat adil, gitunya, bersifat adil. Hartosna lamun urang ngalaksanakeun kasayan, ngalaksanakeun kasolehan, pasti aya imbalanna. Sabalikna nalika urang ngalaksanakeun maksiat, sakedik wae oge pasti aya balasanana, siksaannya. Gitunya, Pak. Ada konsekuensi. Nah, gitunya. Tah, ti ayat sebelum tadi Pak genep. Nah, dugi ka 11. Dugi ka 11. Alam naj'alil arda mihada wal jibala wa khalaqnakum wa ja'alna naumakum wa ja'alna laila. Tah eta mah di bumi hungkul. Nah, tingali ayeuna kekuasaan Allah Subhanahu wa taala di langit. Wa banaina fauqakum sab'an shidada. Nah, selain Allah menjadikan bumi sebagai hamparan, gunung sebagai pasak, gitunya, menciptakan pasangan-pasangan, menjadikan malam tidurmu sebagai istirahat, malammu seperti pakaian, siangmu untuk mencari nasib. Allah pun menjadikan di atas kalian itu sab'an sidada, 7 buah langit yang kokoh. Makanya Allah di awal surat di ayat 1 sampai 5 bertanya-tanya. Amma yatasaalu, tentang apa mereka bertanya-tanya. Kenapa harus ditanya-tanyakan lagi? Gitu. Sudah jelas, sudah nyata apa yang disampaikan oleh Nabi SAW, bahwa kiamat itu pasti akan terjadi. Semua makhluk akan musnah, dan setiap makhluk, manusia dalam hal ini, akan dimintai pertanggungjawaban. Nah, jeung kudu debat deui. Nah, gitu ya. Kenapa harus diragukan lagi? Nah, maka Allah menunjukkan kekuasaan di muka bumi dan di langit. Wa banaina fauqakum sab'an sidada. Nah. Itunya Allah telah membangun fauqakum, di atas kalian, sab'an sidada, 7 lapis langit yang kokoh lagi mantap. Artinya, yang mana langit ini Pak akan bertahan selama mungkin sampai Allah menetapkan hancur dan tidak. Nah, gitu ya. Lamun langit ciptaan manusia, nah, jigana aya expire-na. Ieu teh 1000 tahunan. Nah, ieu teh 150 tahunan. Tapi Allah menciptakan semuanya dengan kokoh, mantap, dan langgeng sampai Allah nanti menghancurkan. Apalagi kalau kita berbicara ada awan yang menghalangi asteroid ke muka bumi. Nah, lamun jika ngipisan, wah, batu-batu di langitnya akan ragra ka urang. Jika di film-filmnya Pak, gitu, meteor. Nah, menjadikan langit kokoh bangunannya, gitu. Salajengna waja'alna sirojau wahaja, jeung kami menjadikan
matahari sirojau wahaja, yang amat terang lagi menghasilkan panas sampai batas waktu yang kami kehendaki. Kermah caang panas. Gitunya. Terus wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaja, dan kami telah menurunkan dari awan yang terkumpul padanya uap-uap dari laut, air yang tercurah deras. Nah, untuk apa Pak air-air itu? Linukhrija bihi habban wa nabatan, agar mengeluarkan, menumbuhkan dengan air tersebut habban, biji-bijian, wa nabatan, dan tumbuhan, wa jannatin alfafa, dan kebun-kebun yang lebat. Sok ayeuna urang usum halodo garing, saha nu masihan hujan teh? Allah. Da urang nyieun hujan hese dengan teknologi apapun. Tanya hujan buatan, komo eta mak nganggo kitunya. Siapa itu? Sirara. Bahaya. Tanya musyrik. Kitunya. Tuh. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kekuasaan di bumi, kemudian di langit. Wa ja'alna wa banaina fauqakum sab'an sidada. Nah, kata sab'an 7. Nah, hartosna teh banyak ya, Pak. Berarti banyak. Jadi bukan berarti angka di bawah 8 dan di atas 6. Jadi 7 eta teh sanes hakiki. Wa banaina fauqakum sab'an. Jadi sanes 7 nu salarasna. Bisa berarti banyak. Misalkan Ustaz, nah dina ilmu astronomi mah lain 7 lapis misalkan 14 atau berapa. Nah, maka sab'an di sini berarti banyak. Bukan angka di bawah 8 dan di atas 6. Nah, bisa juga sab'an ini menunjukkan kepada 7 planet. Nah, yang dulu diketahui oleh bangsa Arab mengitari matahari. Nah, jadi orang Arab dulu meyakini bahwa ada 7 planet di atas langit. Gitu. Maknanya seperti itu. Terus waja'alna sirojau wahaja. Nah, ngeunaan mataharinya Pak. Rehna para peneliti nguningakeun panas permukaan. Nah, permukaannya. Naon permukaan teh, Pak? Nah, beungeut. Nah, gitu ya. Permukaan matahari itu mencapai 6.000 derajat. Nah, permukaan. Sedangkan panas pusat matahari mencapai 30 juta derajat. Nah, gitu ya. 30 juta derajat. Nah, urang mah kopi 70 derajat ke. Nah, panas. Ieu 30 juta. Nah, gitunya. Itu dari panas. Tadi kan waja'alna sirojan wahajan. Sirojan itu pelita. Nah, panasna. Wahajan caangna. Jadi panasna matahari teh 30 juta. Terus wahajan, sinar matahari menghasilkan energi berupa ultraviolet 9%, cahaya 46%, dan inframerah 45%. Makanya ayat ini menggunakan kalimat sirojan.
Nah, kenapa? Karena matahari mengandung cahaya dan panas secara bersamaan. Nah, caang jeung panas. Sirojau wahaja. Dibuktikan oleh ilmu pengetahuan hari ini. Oleh Al-Quran 14 abad yang lalu. Nah, nu ngajadikeun panon poe sakali saha? Allah. Anu sakitu panasna, sakitu caangna eta teh ciptaan Allah. Komo deui ngabangkitkeun manusia. Gampil. Nah, salajengna kalimat wahajan gitunya dicanak tina kata wahaja anu hartosna bercahaya atau menyala. Nah, tentunya matahari itu akan senantiasa sirojan wahajan, menyala. Sok lamun ayeuna matahari menyala tuluy, kumaha Pak? Ripuhnya. Lamun ayeuna teu aya matahari, maot ya Pak, teu aya oksigennya. Sedangkan tumbuhan berfotosintesis menggunakan sinar matahari dan menghasilkan oksigen. Salajengna wa anzalna minal mu'sirat. Al mu'sirat mangrupikeun jama tina kalimat al mu'siru. Dicandak tina kalimat asoro nu hartosna meureut. Kunaon waktu asar disebut al-asru? Karena biasana dina waktos harita, waktos eta manusia teh keur meureut. Meureut naon, Pak? Meureut kesang. Jadi damelna teh dugi ka asar. Sanes ngabedug nya, ngabedug mah dugi ka duhur. Ieu mah dugi ka asar. Gadis anu bade haid dinamai mu'sir, orang Arab nyebatna mu'sir. Kumargi yuswana tos bade mencapai batas yang ia mampu dan mungkin mengeluarkan cairan atau darah dari tubuhnya. Gitunya. Sekali deui, murang kali istri anu bade haid, orang Arab nyebatna mu'sir, margi sakedap deui bakal ngaluarkeun cai. Gitunya. Tah ayeuna kunaon mu'sirot teh diartoskeun hujan. Hujan mangrupikeun hasil tina naon, Pak? Uap. Uap anu sumberna tina cai di laut atanapi samudra. Teras we janten awan. Kemudian berubah setelah semakin besar menjadi tetesan-tetesan air atau salju atau kedua-duanya. Lalu uap-uap air yang terkumpul itu bagaikan kain yang diperas, lalu tercurah dalam bentuk hujan atau embun. Karena itulah awan dinamai al-mu'sirat, yakni yang memeras. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an, dan kami menurunkan minal mu'sirati dari awan yang diperas, air yang tercurah. Ya, mun dipeureut bijilna cai, amun saalitnya embun gitunya. Gitu. Tah saha eta teh? Wideunya Allah Subhanahu wa taala. Teras ma'an sajaja,
kata sajajan dicanak tina kalimat as-sajju anu hartosna tercurah dengan keras. Nah, jadi sanes sakadar hujan rintik-rintik, tapi benar-benar keras, ngegebret. Nah, salajengna linukhrija bihi habbaw wa nabata. Linukhrija, supaya kami mengeluarkan. Nah, di sini bukan menggunakan kalimat supaya kami menumbuhkan. Kenapa, Pak? Karena Allah Subhanahu wa taala hendak menunjukkan kekuasaan kepada para manusia. Allah saja mampu mengeluarkan tumbuhan dari tanah-tanah yang asalnya gersang. Allah mampu gitunya menghidupkan pohon-pohon yang asalnya layu. Nah, apalah lagi mengeluarkan manusia dari kuburnya dalam keadaan hidup. Makanya di sini Allah menggunakan kalimat linukhrija, bukan supaya kami, bukan linabata, supaya kami menumbuhkan, tapi mengeluarkan. Nah, gitunya. Wa jannatin alfafa, sarta kami kebon-kebon anu rimbun. Alfafan bentuk jamak dari kata lafif yang berasal dari kata laffa yang artinya mengelilingi dan membungkus. Yang dimaksud adalah dahan dan daun-daun pepohonan kebun yang saling berkait mengelilingi satu dan yang lainnya saking lebatnya. Nah, eta teh cing murilitna teh ku manusia atau ku saha? Nah, pan piraku ku manusia dililit-lilit gitu. Tidak ya, Pak. Tapi itu semua adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka hadirin ikhwatu iman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dari ayat 1 sampai ayat ke-5 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan dan menghadirkan fakta bahwa orang-orang kafir Quraisy mereka saling bertanya-tanya, mereka saling berdebat, ada yang menerima, ada yang menolak, ada yang meragukan, mengejek tentang terjadinya hari kiamat, khususnya tentang kebangkitan. Tetapi saksikanlah semua itu akan terjadi. Dan masih ada orang yang meragukan tentang kebangkitan manusia. Allah Subhanahu wa taala menegaskan di ayat 6 hingga ayat berapa, Pak? 16. Nah, dengan ayat 16. Dimulai dari ayat 6 sampai ayat 11. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun ngeunaan kakuasaanana di muka bumi. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna laila libasa wa ja'alna nahara ma'asya. Salajengna Allah Subhanahu wa taala nguningakeun kakuasaan mantena di langit. Gitunya anu kalintang luar biasa. Wa banaina fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajau wa haja wa anzalna minal mu'sirati ma'an sajjaj linukhrija bihi habbaw wa nabata wa jannatin alfafa. Gitunya sadayana kakuasaan Allah anu nunjukkeun betapa kuasanya Allah untuk menghidupkan manusia
nanti pada hari kiamat. Nah, insyaallah mingon salajengna dina waktos anu sanes urang dilajengkeun pembahasan di ayat ke-17 dugi ka-40 atanapi dibagi 2. Insya Allah. Nah, sapakinten sakitu anu tiasa kapihatur pamugi aya guna sareng manfaatna naon bae anu didugikeun mugia ningkatkeun kaimanan sareng katakwaan urang sadaya. Hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan. Akhirul kalam Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.